Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ketika dilalaga aku kafir, geus geter teuheulah. Nirisan. Awas, jangan main-main. Kalau ini tidak dilaksanakan dan tidak ditepati, akan diembargo. Wow, siununnya. Kajenting huluna dikieu-kieu, siap bae. Yalah pamimpin, tapi lamun pamimpinna alladzina yuqimunash shalah wa yutuna zakah wa hum raki'un, mawa tegar ujianna ka masyarakatna. Ngeunaheun ka masyarakatna. Yeuh, urang bergerak merdeka tahun 45 lamun teh dipimpin ku ahli-ahli Allah. Wallahu a'lam. Urang teh dongengna teh dipimpin ku ahli Allah. Di Jawa Timur dipimpin ku ahli Allah, Jawa Tengah dipimpin ku ahli Allah, Jawa Barat, Banten dipimpin ku ahli-ahli Allah. Numatak boga semangat anu luar biasa teh. Sebab pamimpinna Allahu Akbar, Allahu Akbar, gimbir Belanda. Datang Jepang, gimbir Jepang, Inggris, gimbir Inggris. Lantaran naon? Allahu Akbarna fil galbi wa fil lisan. Ninahin. Kadeuleuk urang salatna rapi, zakatna pohara. Nah, dipimpin ku nu kitu ngeunaheun nuturkeunana. Coba kuari lamun Amerika nyerah ka urang, deuk kumaha urang? Deuk kumaha ieu? Cak nagara teh cak presiden atuh rakyat bae leuwih lain mah mandiri bae cenah teh. Cak bupati alah aing amankeun cenah atuh cak nya. Di kamar bae kunci siap bae ka ditu perang. Aing nya nah yang salamet teh urang jelema modar. Itu beres teh sebab anta allazina yuqimuna lamun allazina yuqimuna shalah wa yutuna zakat tegar di hari cara Kanjeng Nabi nyekel bendera perang ngalawan Sayyidina Ali, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Utsman tetap nyekel bendera jadi panglima siap jadi nu ditukangin teh ngeunaheun mantep jasa teh ieu lamun pamimpin kos kitu tetap nikmat anu luar biasa. Nah kamari di Banten Ahmadiyah di Pareuceutan tanpanya siap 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 cakumaha embel gembel aya keneh teh hudang tah. Cekulah mah kurang loba, 12 lah atuh lah, 27. Kabeh ngeunaheun we kadengena, jang nyingsieunan Kristen. Awas coba-coba sia Kristen. Asup ka Banten, ye emang kumaha kitu, pencit sarua bae. Geus geura asah, diterep ya diterep golok asah urang terep. Jang naon, sagedeng deui, mencit kebo. Ai Banten mah aya bae, urang Tangerang sih hade. Diliat-liat teh awat deuleukeun emang baheula sejarahna Cina ti di Pareuceutan. Dipeucit emang kumaha kuna mandak nyana asup deui ka Tangerang ge. Ieu ngaran-ngaran kolot nyana kene tanah teh nu aya di dieu ieu. Dibeulingan ku nyana kuari cara dicing di dieu. Nu baheula di gedoran teh ya Cina kuari baralik deui ka dieu. Sakedeung deui digedor deui. Kuari geus kieu mah jawara. Macem-macem ceuk nyana. Gedor sia ku aing. Awas limahna teh dibikeun ka aing awas. Cina sieuneun ka urang Cina sieuneun sebab lawan jawara di urang mah tetep ae aya Allahu Akbar. Ya awas ya ku aing. Aing mah kajen ku kumaha ge. Leuh pokona mah pae susah ieu. Jawara teh kos kitu tah. Udang di Banten awas darah Banten teh lamun urang ngobrol ya di Jakarta jeung ahli sejarah. Tapi ulah anu asal-asalan ahli sejarahna lillahi taala kulama lain lalagaan ahli sejarahna nu tulen. Anu tulen di NU aya ahli sejarah tulen, di partai ge aya ahli sejarah nu tulen, di nagara aya ahli sejarah nu tulen. Ulah anu asal-asalan, anu terkontaminasi ku sejarah-sejarah domplengan ulah. Ulah ieu mah kulama lalain lalagan. Mun urang ngobrol jeung ahli sejarah nu asli, aya kuariga di Jakarta. Aya tilu ahli sejarah nu tulen di Jakarta mun nyaritakeun perkembangan Indonesia tentang kemerdekaan jeung agama moal kaluar ti tilu. Kaluar titi lu beneran kulama kuari aya hiji Banten ka hiji disebut lagi Banten nomor kadua Surabaya nomor katilu Cirebon ngan tilu sejarah heula pokona ieu mah pokona kakara tilu-tilu eta ngembang engke Yogyakarta Semarang ngan ieu mah keur carita panjang tah mah ngan keur carita asli na tilu nomor kahiji Banten ulah sambarangan Banten mah ngobrol jeung ahli sejarah nu tulen anu teu terkontaminasi ku sejarah-sejarah domplengan nu asli tilu Banten nomor hiji ulah dikira nu mantak aya kadugalan-kadugalan Banten diantep di Banten mah bahaya gede lain bahaya buhoy.
kiaina dibanteng lamun digeus ngamuk. Masyarakat dan teu nyaho kaler kidul asal kiai aing ditangkep pokona mah teu nyaho hitut bau aing. Banten teh boga kos kitu. Coba-coba kiaina ditangkep ujianana, boro-boro kakala polsek, polres. Istana digempur kurang Banten. Ieu sejarah Banten lain lalagaan ieu mah. Lamun aya hiji nu dianut, lamun aya hiji jelema nu diidolakeun, toel ujianana teu nyahona naon jeung bangsana sorangan gelut Banten. Tak itu tadi akui, itu mas secara global. Baik. Nomor kedua Surabaya. Itu teh Madura teh ngilu ke Surabaya. Surabaya na nomor hiji ampel. Ulah dikira ya sejarah teh. Tilu jelemak di Jakarta ahli sejarah nutulen. Ayo keluar hiji. Di NU hiji. Kan mau dibejakan ngarana. Nah, nuka tilu adalah Cirebon. Nyaritakeun Indonesia tentang Pulau Jawa terutama sejarah kemerdekaan jeung keagamaan anak moal leupas ti tilu. Hiji Banten, kedua Surabaya, tilu Cirebon. Mata ilmu Banten mun ditarungkeun menang bae asal ulah liwat kali Cikande. Sakitu bae tamanges ti dituna bae geus kos kitu tamanges. Geus kos kitu bae sama ti dituna. Asal liwat kali Cikande leeh bae kajeun kukumaha. Eta kali lain sambarangan kali eta sing hade. Masya Allah. Ke kukula didongengkeun kali eta kok aya kos kituan aya wali Allah anu ngajaga kuari ge aya. Didinya teh kuari ge aya tah Tangerang teh Tangerang ieu mah Tangerang mah Tikoro. Tikoro ai Tikoro mah ngeunah teu ngeunah liwatna ka Tikoro. Ngan teu seubeuh-seubeuh pan Tikoro mah. Eta sejarah kolot teh kos kitu nya lain lalagaan ieu Banten ilmu Banten teh ilmu kadugalanna aya bisa ditarungkeun ilmu Banten mah ilmu kakiayana aya ilmu katasaupanana pengembang torekat adalah Banten nomor 1 di Mekah 3 murid torikoh 1 Banten kedua Demak 3 Surabaya. Mun aslina torikoh teh kos kitu Banten tetep nomor 1 bae. Ngembangkan tasawuf toriko Banten, ngembangkan kadugalan Banten, pucuk umun. Ini kumaha itu asal di dalam hiber satung-tung dalam pucuk umun bat. Eta lain lalagan kuari ke ayah kere. Ta nu kuari ngaji make iket eta jalan mata ewa kabang. Jik atuh lamunan ningali sejarah emang kumaha gitu. Lamun jelebet teh nyaho sejarah, moal nyaho obor. Jadi kiai na teh nyaho obor, jadi pamarentah na teh nyaho obor. Sejarah bapa daripada bangsa itu sendiri. Nu mata kecekelan sejarah, tak nu asli tapi sejarah. Berikut ilmu-ilmuna nu asli. Lamun teu asli, FSMR asal ditah jadi jurkam bae, asal boga mio bae. Teu teger, teu nyekel sejarah mah. Tah, toriko Banten. Gus Dur pernah nyaritakeun, jangan main-main dengan Banten. Hati-hati dengan Banten. Gus Dur eta. Kadugalan Banten, pencak Banten. Teu tamat ge bisa tarung di Banten. Pencak teu tamat bisa tarung coba. Tapi lamun urang Bogor tamat ge tarungna eleh bae. Bogor heran eta urang Bogor, Bo. Beung ditanya pencak Bogor kasabar 12 kembang. Tapi di Banten mah kakarak 3 kembang, ngajotos geus runtuh kabeh. Sekali teruntuh modarnya nanti. Tetep Banten lain lalagan. Emang kumaha gitu. Dengan harisma ulah nublah ditu Kibus Tomi. Baik Kibus Tomi panggil ke Jakarta. Tembaknya. Ditembak beneran Kibus Tomi. Tembak cek lain. Ku dia. Nah, asal bahasa dia baik. Mual terterak lah. Lalu masih kena siaknya terterak. Entah kurang ke. Awas dia. Berasa dia anak. Emak ceger ngebul sujud di dia. Ji emang ku mah gitu. Abuya Dimyati tangkap oleng nu nangkepna. Kolong nu nangkepna. Emang ku ari eueuh kitu eueuh. Aya kene ulah disangka Banten teh moal leupas ti ilmu-ilmu kos kararitu. Moal teger Tangerang, Serang, Banten mun eueuh keneh kiai nu model kos kararitu. Moal teger mun eueuh jawarana. Tetep bae jawara jeung kiai teh di Banten mah sakumaha tanduk. Tetep bae. Dulu ke dia jawara, dulu ke dia kiai. Sok, ndak ilu ke mana sih, sebodoh sih ya. Cak masyarakat ini mah kumah ayah duit, tapi kumah siapa ayah guys itu. Tahir, Banten mah.
tetep bae di Belanda. Di perpustakaan ditinggali teks sejarah Banten lu paling luar biasa. Hati-hati cek orang Belanda. Eh? Kamu ke Indonesia hati-hati dengan Banten. Sehingga itu orang Belanda takut kita tak. Masya Allah. Wilhelmina amanat bahula. Wilhelmina bahula Indonesia. Tiga, hati-hati. Banten, Surabaya, dan Cirebon. Ulah lalagaan. Boga sejarah lain lalagaan. Tak sehingga dek. Dele, ayah gereja. Ayah gedung film di Pandeglang, Malaya. Kunana teh sieun Serang mah aya lantaran kresidenan, tapi ketika gerak di Serang kucar kacir hujan. Ieu Tangerang bae ge Tangerang geus aya nu harewasan ka kula. Awas cenah Tangerang ieu bakal aya gereja terbesar. Siapkeun masyarakat. Nah, ulun mah teh geus noelan, golok. Golok asah ulah sieun-sieun sabilillah. Awas da jegir daerah Pasar Kemis ka dieu gereja darah hujanan ngalir. Sebab lain lalagaan ieu mah bakalna anak incu urang nu bahaya. Gas golok ti kuari, asah. Memeh gelut embe heula. Ye, lain lalagaan ieu mah. Ayo gerak kereta-kertik ku jadi Tangerang. Sebab geus aya sen ieu mah lain lalagaan. Bahaya ka hareupna. Mantak mudah-mudahan jawara dipanjangkeun umurna. Sakali deui mudah-mudahan jawara dipanjangkeun umurna. Sebab anu bakal ti heula kula mah jawara heula kajeun kana pararae. Ye, mah gunung ki heula jaman Kanjeng Nabi ge jawara anu dititah ti heula. Ye teh teruskeun Kanjeng Nabi, terus ngan jawara endek dileupaskeun suntik heula. Naonna plerna atuh. Suntik heula. Ki hayrun baheula disuntikan jelema plerna. Jadi gara raga. Emang ilmu eta aya kana tenang wae kene. Kayak disuntik nyaho gagah nyaho pae. Masyaallah, ini mah keur carita pamimpin ieu mah dina Al-Qur'an heula. Wa may yatawallallaha saha jelema nu ngajadikeun pemimpin Allah, jadikan pemimpin Rasulullah walladzina amanu. Awas fa inna hizballahi humul go. Lebon, jadilah tentara Allah. Kesatuan pemimpin jeung masyarakat li'ilai kalimatillah, ngaluhurkeun agama Allah. Jadi tentara Allah, asal geus jadi tentara Allah, tidak mau tahu pokona mah. Da kumaha teh da kumaha perang bakal menang bae. Cak dina Al-Qur'an fa inna hizballahi humul go. Lebon, tentara Allah pasti gerekeun kafir-kafir. Asal bebeneran kabehan ti mimiti presiden datang ka RT na il alladzina yuqimunas wa yutunaz wa hum ra wallahu a'lam.